Iya. Mending kene boga akun kreatif nayangkeun diri sorangan iya. Daripada boga akun gawe nyerang batur. Angin mepelingan diri, hujan mungkaskan karempah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun para mitra kaum dangu, patepang deui sareng simkuring Mang Anggang. Juru dongeng Sunda di channel YouTube Dongeng Sunda Mang Anggang. Hatur nuhun mitra anu parantos komentar sareng memparin like-na di tiap episodna. Pon kitu deui anu tos ngabagikeun atawa pingeser ieu tayangan dongeng ti Mang Anggang. Boh ngeser kanu status WhatsApp na atau napi kanu grup atau napi karerencangan nusanesna supados urang riung mumpulung sasarengan dina ngagagalan pederan dongeng Sunda ti Mang Anggang ieu atur nuhun mitranya. Mangga mitra supados tenyang kolong teuing kanu waktos urang barandungan heula tungtung dongeng dina episode anu kamari salit we. Mangga mitra. Mitra kaum daku, mimiti nama Matin Riang Tedaek Pok, malahan sebeberapa kali nyebutkan mending paeh sekalian. Tapi lila-lila sanggeus dialog jeung dipepelingan, Pok wae Matin Riang nyaritakeun daratanana. Sing horeng pengakuan Matin Riang teh saeutik ge teu salah. Enya manehna teh anak Andi Burhan, anu ngahaja dipelak di imah Daeng Hapati dijadikeun mata-mata. Nu dipalaresangkan Matin Riang bisa nyelidik nepi ka mana pangarti Daeng Hapati teh. Ku jalan kitu Andi Burhan bisa sasadiaan kumaha kuduna ngayonan Daeng Hapati. Lamun engke parang adu hareupan saperti di luhur geus disebutkeun kunyah-nyahna ka Matin Riang, Daeng Hapati nepi ka teu lebar-lebar nurunkeun sababaraha jurus simpenanana. Ari cara melakna teh esturi kipisan. Siga pisan anu kabeneranana teh. Sabenerna mah waktu baheula Matin Riang hasil newak bangsat kuda teh eta teh ukur sandiwara wungkul anu lalakona geus dirancang ku Andi Burhan kulantaran jalan riki peserta lantip siga kitu kecurigaan Daeng Hapati ka Matin Riang eueuh sanajan sasongo buku oge sanggeus sadaya jurus-jurus simpenan anu kapimili ku Matin Riang mun mehna parang kaluar sorangan jurus-jurus ieu dipintonkeun ka bapana. Nya ku sabab eta Andi Burhan nepi ka nyaho ngaran-ngaran jurus anu dikaluarkeun ku Daeng Hapati dina keur tarung tadi. Mitra kaum dangu ari nu nepikeun surat tangtangan ka Daeng Hapati saha? Saha deui lamun lain Matin Riang? Tangtu bae sanajan pangkat anjar oge bisa kapalingan lamun jalanna kitu mah. Tah, dugi ka dinya nya upami telepat mah jejer carita dina episode anu kamari. Kumaha atuh salajengna mitra? Mangga urang barandungan bae ka parayun sadayana. Mitra kaum dangu, ayeuna mah ku anjar geus kanyahoan numikeun surat teh Matin Riang. Jadi arina wae tuna Matin Riang teh rek mergasa sarta mateni Daeng Hapati anu jadi musuh kabuyutanana. Tapi kaikhlasan kanyaah jeung kapercayaan anu geus ditamplokeun ku Daeng Hapati kamanehna lila-lila ngalunturkeun rasa dengkina. Dari perbawaan Matin Riang teh sabenerna mah jujur jeung hade-hate. Teu ku hanteu Daeng Hapati teh boga anak turunnya kadinya pisan kasih Matin Riang teh tamplokna. Hatena jadi sabil, bingung henteu aya papadana. Ras ingat kana kehormatan turunanana,
manehna dibeungbeuratan ku kawajiban geus analasan daeng hapati. Ras kana kabagjaan hirupna mun sakulawarga daeng hapati tumpur di mana kasugumaan batinna rek disangsangkeun. Upama geus hasil ditelasan, artina tanggung jawab katurunanana geus lunas. Tapi mun seuk daeng hapati bobor karahayuan, tur eta teh kuleungeuna pisan. Pisak kumaheun doangna hate pupujaan atina. Badan kudu ngaraheutkeun hate pupujaan atina leuwih hade milih paeh sakalian. Sabalikna upama manehna ninggalkeun papancen kulawargana, malahan hadean jeung musuhna, hartina manehna geus hianat, pisak kumaheun kulawargana bakal ngalaknat ka manehna. Tibatan disupataan ku kulawarga leuwih hade paeh sakalian, cek pikirna. Jadi kitu salah kieu salah mitra nya tungtung nama putus asa. Lantaran jalan urek dilakonan buntu kabehanana. Netes semplek nincak semplak. Ngadenge carita matindriang kitu, anjar kitu deui masanggi jeung balad-balad Andi Burhan opatan ngilu sabil. Mangwatirkeun kana kaayaan matindriang. Anjar kasuat rasa tanggung jawabna. Tanggung jawab geusan nyalametkeun matindriang, nyalametkeun daeng hapati, nyalametkeun Andi Burhan. Eueuh deui jalan, tayalian iwal ti kudu misah anu keur tarung teh. Manehna nimbang-nimbang naha kira-kirana cukup pangartina keur misah anu tarung. Padahal apan boh Andi Burhan, boh daeng hapati, duanana oge ahli-ahli silat anu hese neangan tadina. Jeung deui mun manehna bisa misah wungkul mun bisa ngan ukur keur saayeunaeun kurang gede gunana lantaran upama teu dileungitkeun bibit dengkihna tangtu bakal tetep silih arah jeung silih kakalatkeun anu akhirna tangtu bakal tarung deui. Sendekna mun sakadar misah mah ngan ukur mindahkeun waktu tarung wungkul. Jadi mun kitu atuh teh cukup ngan misah wungkul, tapi kudu nyapi dina harti ngarapikeun serta ngaleungitkeun bibit dengkina teh. Mitra kaum dangu, anjar ingat boh daeng hapati boh Andi Burhan duanana ge taraat kana agama. Sigana nya ieu pisan nu bisa dipake cukang lantaran. Santeuna upama geus aya da dasar agama nu kuat, sugan jeung sugan moal bedegong sarta bakal nampak kana nasehat nu hade. Sanggeus ngawawadian ka matindriang sangkan ulah pondok harepan sarta ngomat-ngomat ka masanggi jeung balad-balad Andi Burhan sangkan ulah wakap pipiluan nanaon jeleng anjar luncat kana pangalangan. Nuker tarung anteng pada-pada musirkeun pipikiranana lantaran mun balangah we saeutik tangtu bakal kabeunangan. Boh daeng hapati boh Andi Burhan duanana pada-pada ngagunakeun karikatan di selangkung adu tanaga keur nu lain ahli main pok mah nu katembongan ting kolebatna jeung ting siriwitna pedang awahin ku kesit-kesitna. Anjar ngalengkah kareu manehna ngarti yen nu keur tarung keur museurkeun pikiranana tangtu moal marire kana kaayaan di luareun pakalangan. Moal marire nu kadenge, moal marire nu katenjo, salian ti nyidikeun gerak gerikna musuh kukituna upama ditanya ku sora biasa geus pasti nu tarung moal ngalieuk-lieuk acan. Anjar gancang narik napas ngasupkeun tanaga kana sora nu rek dikedalkeun. Hey, paman. Laliren heula, liren. Sorana biasa bae tapi lantaran geus diasupan tanaga, kadenge nongtoreng nyelesep kana ceuli nu keur tarung. Duanana ngarandeg
sarta ngalieu kapalabah datangna sora. Tapi ngan sakitu-kituna geus kitu mah der deui taru. Nepi ka tilu kali anjar nitah eureun teh, tapi unggal-unggal ngan saukur ngarandeg ngalieuk der tarung deui. Kayak kitu mah mulai tungtungna cek anjar. Geuna jero hatena. Anjar pisan anjar maju ngadeukeutan nu keur taru. Anca pisan maksudna teh. Anjar maju ngadeukeutan nu keur taru. Pakalangan lidik ngadarelowo padahal eta teh geusik anu cukup teuas. Kira-kira 5 lengkah deui kanu tarung geus karasa ting hariukna angin. Nepi ka baju anjar ngerab-ngerab siga katebak ku angin puyuh. Tina waktu Andi Burhan rek narok sirah daeng hapati. Sabalikna daeng hapati rek nublas beuteung musuhna anjar rikat. Leungeun kencana nyurung bari napak pangwelah nu rek ditarokkeun tea kagigir. Ari leungeun katuhuna rikat nyapit tonggong pedang anu rek ditubleskeun. Memang kunu teu ngarti elmu silat mah katempona siga sihir. Lantaran ieu gerakan anu basajan teh hasilna gede pisan. Lantaran pangawelah ditepak bari disurungkeun ka gigir saeutik, Andi Burhan anu geus ngawahan meakeun tanaga ngabangkieun ka katuhu. Hampir bae ngagubrag, tapi teu burung ari kudu namah nyiseud cangkengna teu wudu rada nyeletut. Ari daeng hapati. Nenjot tonggong pedang narek dicapit ku curuk jeung indung leungeun anjar, pedang gancang dicabut, tapi anjar leuwih rikat. Leungeun anjar siga leugeut dienteupan papatong. Najan sakumaha rikat ge papatong ari geus enteup kana leugeut mah teu bisa wala kaya. Sanggeus pedang bagian luhurna kacapit, anjar merean saeutik. Basa kuda yang hapati rek dicabut. Tapi telilah pedang ditarik deui disakalikeun atuh daeng hapati ngajenghok meh bae pedangna lesot. Najan pedangna teu nepi ka lesot kuda-kudana mah ngiseud ka hareup aya salengkah satengah. Reg nu tarung eureun sakeudeung. Anjar geus aya di tengah-tengahna. Boh daeng hapati boh Andi Burhan ambek asa diunghak. Tapi duanana geus pada-pada ngarti yen anjar teh memang aya eusian. Ku gerakan anu sakitu basajana sakali jadi anjar geus bisa ngireunkeun anu tarung. Anu geus nyaho duanana ge sejago silat kelas hiji. Beh, kisilah. Ulah digo. Beh. Ye ai. Beh. Cek Andi Burhan. Ulah ngagul-ngagul kapinteran sia. Beh. Sebenarnya Allah teu suka ka jalma-jalma anu gede hulu. Teu pantes hiji jawara pipiluan kana urusan ulian. Beh. Ki Anjar, memang anjeun adigung. Mun hayang ngajajal kula moal burung giladenan ngan lain ayeuna waktuna. Teu pantes anjeun turut campur kana urusan kula duaan. Cek daeng hapati sorana ngegeter nahan amarah. Kuring teu rumasa jawara ngan rumasa boga kawajiban pikeulweun. Cek Anjar ayem bae. Ngadenge omongan Anjar kitu hampir bareng ngan sakilat daek hapati nyabet beuheung Anjar ti hareup. Ari Andi Burhan nyabet sukuna ti tukang. Nuna rempo ngagebeg lantaran katempo Anjar teu kaburu ngiser. Geus tangtu awak Anjar jadi tilu potong. Barang nenjo Anjar salamet. Nuna renjo kaget taya bebandinganana. Nyarangka anjar boga aji halimunan atau aji weduk banyu. Weduk banyu teh hartina siga cai nu dikadek. Najan teurak tapi bakal gancang liput deui. Tapi sangkan eta kacida salah. Anjar teu ngagunakeun ajian naon-naon da manehna mah teu percayaeun ka nu kitu teh. Tadi barang nenjo daeng hapati nyabet beungna sarta Andi Burhan nyabet sukuna. Manehna gancang ngagajrut bari murengkeutkeun awakna nepi ka hampir buleud. Atuh pedang jeung pangwelah teh ngan saukur ngaliwat luhureun jeung handapeun awakna. Anjar gancang ajeg deui. Hal ieu dilakukeun dina waktu anu kacida singkatna. Atuh teu aneh upama nu narenjo nyangka Anjar boga aji halimunan bae. Paman atuh sila paman, kuring aya picarioseun. Duanana teu malire. Tapi nafsuna anggur beki ngagugudug sanggeus panarajangna ngabulasi. Terus narajang deui ku Anjar di ayonan kalawan salse pisan. Hopaya.
Geus jadi kabiasaan keur urang Sulawesi Kidul mah. Upama keur pasea aya nu misah teh sok ngalap elmu sapi. Poka musuh nu asal terus duana narajang kana urang misah. Disambat ti tukang ti hareup anjar ayam bae. Bari rikat cungcat cingcet mehna pok ngomong. Eh pamani reun heula, pamani reun heula. Kuring aya picarioseun. Teu perlu pipiluan. Cek daeng hapati. Singsa nu mireungeuh kamungkaran kudu ngarobah ku leungeuna lamun teu sanggup robah kulisana lamun masih keneh teu sanggup ku hatena. Anjar ngucapkeun hiji hadis bari cungcat cingcat. Ngadenge dawuhan Rasulullah kitu bubuhan duanana ge geus maranti kana ngaji hadis rada ngurangan kacepetan seranganana. Malahan Andi Burhan mah nepi ka eureun. Beun. Aja dudu mungkar ka kula. Kula duaan teu mungkar. Malahan estu ngajalankeun hukum Allah lantaran eta anjeun teu kudu pipiluan. Cek Andi Burhan bari terus nguap ngawikeun pangwelahna. Demi waktu, saya na jama-jama teh aya dina karugian. Saha nu teu rugi? Iwa jelema anu ariman sarta migawe amal saleh. Sarta jelema anu silih ingetan ngeunaan hak jeung kasabaran. Ku kituna kuring maksa bade ngemutan ka pamanduan ngeunaan hak. Cek anjeun. Hak naon tapi aya nu keur ngajalankeun hak. Cek daeng hapati. Beh, enya kami ayeuna keur ngajalakeun hak. Tumut kana dawuhan mantena. Tumut kana dawuhan mantena. Anu unina, heh jalma-jalma nu ariman. Diwajibkeun ka maraneh ngajalakeun hukum taur pati dina lebah nu maehan. Di mana kula mungkarna? Beh, kula samata-mata ngajalakeun hak. Beh. Cek Andi Burhan bari nguap ngawik deui. Bari ngagelenyu anjar masih keneh cungcat cingcat. Pok ngomong deui. Tapi naon tujuanna ari hukum kisos? Hukum kisos teh sanes kanggo silih kakalakeun hatena pisilih arah pati. Tapi sabalikna sangkan jadi pangraksa hirup manusia. Hartina sangkan manusia hirup tentrem. Ari ieu nu kupamanduju dijalankeun ayeuna, nu dituju ngan ukur silih arah pati, silih kakalakeun. Cik upami kieu saterasna, silih kakalakeun sandeng endeng. Di mana rek aya katentreman? Nah nu kieu disebut pangraksa hirup manusia teh, ha? Andi Burhan jeung Daeng Hapati ari hatena mah geus rada kapangaruhan. Sarta rada era da anjar mah ngan ukur nakisan wungkul, henteu daek males pada harea kasempetan. Sareng deui paman, dawuhan mantena, sarta teu bisa hiji jelema nanggung tanggung jawab nulian. Ari nu boga hutang nyaeta Rama Daeng Hapati. Aya duit tagih Daeng Hapati, ieu teh jadi sarengna deui na paman temut yen mitra kaum dangu. Karak kene pi kana yen karasa aya nu ngagelisir kana pundukna. Anjar gancang elok bari nyambung omonganna. Yen geti muslim haram keur muslim deui. Reg Andi Burhan ngarandeg heula pok ngomong. Bah, ajeun da perlu pipiluan. Kula rek kajungjung ngaran jeung kehormatan turunan. Bah. Turunan pamannya, keturunan. Turunan nu mana paman? Aki, Rama atawa putra? Aki paman geus taya dikieu na kapanan. Rama pamannya kitu deui. Paman cenanya katurunan. Turunan tos tilar atanapi nu masih keneh gumelar. Turunan nu tos ditilar ku paman dipusti-pusti tapi turunan nu masih keneh aya ku paman teu dipalire. Beh, naon? Teu dipalire. Beh. Cek Andi Burhan. Laras paman. Mati nriang putra paman tos nelasan maneh tuh. Andi Burhan asa dibentar gelap. Kumaha teu kitu? Lantaran anak nungan hiji-hijina ayeuna geus maehan maneh. Bah, maehan maneh. Bah, kunaon? Bah, kunaon? Putra paman putus asa. Netes semplek nijak semplak. Marginya ka paman sabangsuna bideudeuh ka putra paman Hapati. Cek anjar. Tandes pisan. Atuh mitra geus kitu mah bakal tingku sedih jadi meupeus keuyang. Kaambekna Andi Burhan ditumplekeun ka anjar. Kitu deui Daeng Hapati. Barang ada yang matiin riang teh anak musuhna asa kabala jog kehelain memeusan sarta kakeheulna ditumplekkeun oge ka anjar. Dua anak narajang siga mau nglinglung teu ngingetkeun kana kasalametan jiwana deui. Okay.
Paman, sabar-sabar. Kuring jatah materius teh. Paman tadi nyaurkeun bade ngajung-jung ngaran sareng kehormatan turunan. Jadi hakikat nama ayeuna, Paman Tarung teh kumargi bade mupusti tali tarari tini aki. Nah, Paman hilang. Hampir bareng pangwelah Andi Burhan jeung pedang Daeng Hapati rek nubles kana beuteung Anjar. Anjar rikat pedang jeung pangwelah teh disambut. Nepi ka keupeul duanana barang rek dibaretot ku nu nojoskeunana. Andi Burhan jeung Daeng Hapati ngagebeg lantaran boh pangwelah boh pedangna duanana teu katarik teu bisa lesot. Duanana guhal guhil hayang ngaleupaskeun pakarangna tapi weleh teu daek lesot. Kalah ka tulangna ting peletok jeung urat-uratna tina suku nepi kana beuheungna marantep. Sabar paman, sabar. Cek Anjar bari terus magehan pedang jeung pangwelah anu dibetot keduaan. Nuduaan elok lain dikieuna, nuduaan geus meakeun tenaga ari Anjar dibebetot keduaan teh bangun hampangeunakeur. Malah masih keneh bisa ngomong. Kitu deui sorana lain sora biasa tapi sora anu diasupan ku tenaga. Jadi tenaga nu aya dina leungeuna anu dipake nyekel pangwelah jeung pedang paling gede ngan saukur 2/3. Dari nu 1/3 mah apan diasupkeun kana sorana. Sabar paman, sabar. Paman parantos mupusti katurunan, tapi ngabalieur api-api teu ngadangu kana hukum ti mantena. Anu kitu paman teh kena ku ayat jeung singsah anu teu suka dihukum ku hukum Allah sategesna mehna kasup jalma kafir sateras dadawuhan Rasulullah anu diriwayatkeun ku Abi Hurairah. Memang rea jalma nu ngagul-ngagul turunan anu geus taya dikieuna tapi mungguh dina pandangan Allah mah eta teh leuwih hina batan bangbung anu nyurung-nyurung kokotor dina irungna. Duanana pada-pada dipoporose kesangna tingkar celak segede-gede kacang kadele. Anjar henteu obah. Naon sababna Anjar nepi ka kuat nahan eta dua tenaga anu sakitu rongkahna? Saliwatan asa pamohalan, komodei mun ngingetkeun yen tenaga anu digunakeun ku Anjar paling gede geus 2/3. Sebenerna mah teu kudu helok, teu kudu heran. Lantaran Anjar geus ngagunakeun tenaga duanana, Andi Burhan ngabetot ti beulah katuhuna Daeng Hapati ti beulah kenca. Atu Anjar mangan ukur tinggal ngatur tenaga di tengah-tengah. Nu capai matang tu nage anu metot dah kekat nama pa betot-betot. Mitra kaum dang kudua nana kadenge sora Anjar beki nyerep tapi kasedih jeung kakeheul geus kagok tamplok ka Anjar. Kukituna terus ti poporose hayang ngaleupaskeun gagaman anu dikekepeul ku Anjar. Paman duaan ari paman kekeh neuk treug mah eta kuring moal ngalangan ngan sing emut kajalankeun hukum pati siga kitu teu benten sareng ngaruang kerepes budak awewe. Duanana ge mangrupi warisan tina jaman jahiliyah ari diurang digede-gedekeun ku pamarentah kumpeni maksudna sangkan antara bangsa urang ulah aya karapihan sangkan silih arah silih kakalakeun antara urang jeung urang. Mun kieu sapanjangna mun hukum Allah disilih-silihan teu dipalire ku kaum muslimin sorangan geus pasti salawasna umat Islam aya dina kaosoran. Kukituna sah nu untung lamun bangsa urang silih arah pati. Luluhur paman tos taya dikieuna paman ayeuna nu keur ragot begalan patina atawa turunan paman anu nuju putus asa cing saha henteu. Henteu aya nu untung hiji oge henteu, rugi sadayana ge da bangsa urang mengpar tina hukum ilahi. Nu untung mah musuh urang, musuh kaum muslimin nyaeta kafir bangsa Walanda. Mun kaum muslimin geheji neruskeun sumanget karaeng galesung, ngaguda ngahudangkeun deui samangat Trunojoyo insyaallah urang bakal ngahotal kaunggulan. Omongan Anjar ieu nyerep kana ati sanubari nu metot. Tapi kekeuh can darek ngalesotkeun, Anjar neruskeun deui omonganana. Kuring mah mang lebarkeun. Paman tos kalebet jalmi iman sareng midamel amal soleh ti ahli. Sedengkeun dawuhan mantena ulah maraot maneh anging aya dina kaislaman. Mang lebarkeun iman sareng amal-amalan nu tos dikeureuyeuh dileukeunan ti bubudang. Ari ayeuna dina seuseuhan paman nyisilihan hukum Allah bari mupusti tarari karuhun anu hakikatna mah tarari jahiliyah eta teh. Anak itu paman teh bakal maut jahiliyah ngabugi gagah ajena tebentan tibangke.
pamungkas na kuring emutan bilih paman kena kana ayat. Nah ati paman tos dielak. Nah sepil paman tos ditutup. Nah paninggal paman tos dipengpenan. Dugi kak, tekerasan nampi nasihat nolampang paman. Sekali deh paman. Wala tamutuna ila wa antum muslimun. Cek Anjar bari ngelepaskan pedang jeng pangwelah anuti tadi disesakal. Dilepaskan secara ngadadak kitu Adi Burhan jeng Daeng Hapati anuker meyakin tanaga asa dijongklokkan. Atu dua nanti jengkang gancang jungkir katukang ayak kana tujuh jumpalikan ges kitu rikat narangtung deui. Mitra kaum dangu barang ditingali Anjar geus eueuh di pakalangan mitra. Kamana Anjar? Mitra harita teh sabuat duanana jungkir Anjar geus luncat manten ninggalkeun anu begalan pati, ninggalkeun Matindriang anu keur diriung-riung kumasanggih jeung balad-balad Andi Burhan teh. Ti kajauhan kadenge anu nyorowok bari rawah riwih. Sorana bekila beki deket. Pak, bapak. Nuker tarung ngaraliuk kana eta sora. Ditukang katembong Matindriang gancang muru kanu rawah riwi. Sadeui lamun lain Jubaedah. Anu dituturkeun kumasanggi. Jubaedah gancang muru kanu keur pahareup-hareup taki-taki rek ngamimitian tarung deui. Tapi ngarandeg. Matindriang nuturkeun ditukangun Jubaedah. Tapi mayah nage reg eren Daeng Hapati jeng Andi Burhan papelong-pelong bari marabai Cipanon. Daeng Hapati ngalungkan pedangna kecemplung kana leuwi. Kitu deui Andi Burhan micen pangwelahna. Dua nana pada muru bari kedal Cipanon silih gabrug awahing kungang resna sabari ngucap istighfar babarengan nandakeun yen dua nana geus pada-pada sadar kana kasalahanana. Ari Jubaedah gancang ngagabrug bapakna. Matindriang ge ngagabrug Andi Burhan. Opat nana paungku-ungku silih jeng cirikan pacampur antara kabungah kakelar jeng karewasan. Demi Anjar gesles ngalengit mitra kagirangkeun nganti kajauhan lapat-lapat tapi atra kadenge sorana. Moal asup kasawarga jelema-jelema anu menggatkeun tatali silaturahim. Paman ayeuna geus ngaraketkeun deui tatali silaturahim. Husnul khotimah. Husnul khotimah, husnul khotimah. Mitra kaum dangu anu nuju nganaukeun mangangga ngadongeng urang teraskeun. Kamana Ari Anjar? Tadi barang geus kajudi yen boh Andi Burhan boh Daeng Hapati geus pada-pada sadar kana kasalahanana. Manehna boga kayakinan
yen upama kumanehna ditinggalkeun mah tangtu hal bakal beres ku sorangan. Nya kusabab boga anggapan kitu, tadi sabot nuduh anting jumpalik anjar ngajorelat mapai-mapai batu kagirang. Kawajiban anak keur nyadarkeun nu begalan pati geus beres, kusabab eta geus waktuna ngalaksanakeun nawaituna nyaeta neangan indungna teh. Mitra kaum dangu, poe ka poe geus kaliwatan, dina pikiranana leuwih hade rek ngajugjug kaurut lemburna baheula. Santeuna di dinya rea keneh nu warawuh sarta bisa nanyakeun laratan indungna, mun pindah-pindah ka mana, mun dibui di mana dibuina. Hayam jago raong tandana geus wanci subuh. Geus deukeut ka lembur, cek pikirna. Anjar geus poho deui di lebah mana lemburna teh. Balebat belah wetan geus ngempur ting arudat, serangenge tereh meletek. Lebah batu anu rada ngampar, manehna eureun, cucul-cucul brus mandi. Satutasna terus salat subuh heula, Anjar teu buru-buru indit deui, tapi anteng nyaksian alam anu pinuh ku kaendahan. Nengetan liuh-liuhna susukan jeung merdongna gua-gua di sisi-sisina. Ras ingat mangsa jumenang bapana, mangsa kumpul jeng indungna. Kacida mata resepna mun ku bapana dibawa ngusep mapai-mapai walungan. Manehna ngiclik panderi ngajengjing korang jeng wadah eupan. Di luhuran manehna geleber manuk sairan. Dina pematukna aya cacingan. Rek makanan cek pikirna. Ras ingat deui ka indung bapana. Mun di dapur ngariung tiluan dalahar balake cerakan. Manehna dipupujuhkeun sagala kabeukina. Mun bapana datang ti panyabaan, salawasna tarapoho mangmeulikeun cocokan jeung baju anyar. Kolot-kolotna bungah sarta sugema hatena ngagelenyu. Nyaksian manehna ajrag-ajragan bakating ku ato-atona. Tapi ayeuna bapana geus taya dikieuna sarta indungna can karuhan kumaha nasibna. Tada teuing bagjana mun kaparengkeun bisa kumpul siga baheula deui. Anjar melengek teka tahan cipenuna budal. Rada lila mehna ngajantang didinya. Ingat-ingat geus rebun-rebun. Kamalinaan ngalamun teh cek Anjar bari ngusap beungeutna jung nangtung lempang mapai-mapai deui walungan. Gigireun kenca jeung katuhun eta walungan teh gawir anu lungkawi sarta gurawes. Anjar luluncatan bari tungkul, rupana pangalamunanna can bea kabeh. Beki girang eta walungan teh asa beki wawu. Nya mun teu salah mah kungsi baheula ku bapa dibawa ka dieu, ceuk pikirna. Nya tuh di ditu lembur teh tuh. Cenah bari nunjuk ka beulah kenca. Sakedeung deui ge mun teu salah nepi ka curug. Tah bener curug nya bae sorana geus ka guru. Keur jongjon ingat-ingat bari mapai-mapai batu ti kajauhan lebah gawir nulung kawing ka denge sora. Ampun, tolong. Madenge sora kitu Anjar gancang lompat nuru ka nu tulung-tulungan teh. Ampun. Kojor ayeuna mah. Ampun, tolong. Anjar geus beuki deukeut eta gawir teh dihandapna tarengtong batu. Beh girangna saeutik aya curug. Terila ti luhur gawir teh pucunghul ka tembong jelema opatan. Ngalung boyongkeun jelema nu tulung-tulungan teh. Anjar geus deukeut pisan ka dinya teh. Modar sia modar.
bari dayun-ayun nuduhan tina susuk sukuna nuduhan deui tina leungeuna Mitra. Apun, apun, apun. Barang rek kalawang pisan anjar geus nepi ka handapeun Gawir. Tadina mah rek ngorowo tapi teu kaburu. Nu ampun-ampunan teh kaburu kalawang bae dialungkeun manten. Kana lebah batu nurang geteng. Batu nu siga siung buta teh bangun seuri kalayan sadia nampana nu dipangpengkeun teh. Anjar rikat muru, gajreng kalayang, awak anjar ngalayang bangun hampang. Kep, nu dipangpengkeun teh disanggap. Ku kakesitan anjar nu dipangpengkeun teh bisa salamet. Teu talangke terus dipanggul di bawah hajat rek nyusul anu mangpengkeunana. Eh moal salah deui tangtu begal anu boga kalakuan sakieu telengesna mah. Cek anjar dina hatena. Mitra kaum dangu, demi numang pengkeun barang nenjo nu dipang pengkeun teh aya nu nyanggap kalayan hiber tur teu kanyahoan ti maratangna. Opatanana pada pada muringkak bulu pundukna, panona melotot mata simeuteun nyangka tangtu nu nampanan teh jurig nyiliwuri. Tambah-tambah lebah dinya teh kabejakeun sanget deui. Opatanana bertepoe lalumpatan tapi bari ngasupkeun tanaga kana sorana anjar ngagorowo. Aran, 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 aran. Munta aran ulah sambatkan yaya. Lir kuda dikenyed eles na opatana adeureun reg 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 terus diuk ngayak-yak leles turna. Nuduan teu pupuguh ujug-ujug baseuh calanana. Anjar sot ngeundeun nu dipanggul dina jukut nu rada hipu. Naon sababna aran jeung pagawean nu sakitu talengesna? Opatanana buncelik teu bisa ngomong. Eh, ari maneh sa geusila? Cek anjar nanya kalau dipangpengkeun teh bari maksakeun maneh kalayan arap-arap eureup-eureup sorana pok manehna nembalan. Sumuhun, sumuhun, abdi sumuhun, haji. Sing bener. Naon? Haji. Maneh haji. Sumuhun, nu haji, sumuhun sanes. Nu ditanya tetep rero siga nu muriang keur sasar. Nu tadi dipangpengkeun teh dipencerong. Deg angen anjar ratu. Mitra kaum dangu sing horeng anu ditulungan tadi teh haji. Haji seletre anu baheula ngahina ka indung bapana. Demi anu mangpengkeunana lila-lila nu saurang rada lalar. Terus ku anjar ditalengteng. Kumaha nepi ka jadi kieu? Barabat eta jelema teh ngadongeng. Dicaritakeun yen eta haji salian ti kumet teh cenah tara daek campur jeung batur da sieun ka soro rejekina. Ari pagaweanana ngarenten sarta ngarampas sing saha nu teu bisa nebus. Dina ngarampas teh tara pisan aya ras-rasan. Boro-boro ngaragap kana angeun batur salian teh eta haji teh careram. Teu kaop nenjo nu herang-herang padahal umurna geus tunggang gunung. Teu nalipat maneh keukeur mah awakna geus kenyot tambah-tambah rupana taya pupurieunana. Keukeur caletre teh pagawéna ungsak ingseuleuk wae bari hayang kanu luis anu sebedang citrokeun. Hiji waktu aya nu ngijem duit ari tandona mah sawah jeung imahna. Dina waktu nu boga hutang teh teu bisa mayar sarta menta tempo saminggu dua minggu mah. Tapi haji teh teu narima sarta ngancam rek mawa upah sagala. Keur kitu katembong ku haji di jero eta imah aya nu mencerang-mencerang. Aya nu mencerang-mencerang nya bari haharewosan haji teh rada luntuh manah. Hade cenah hutang ditempoan tapi kudu aya syaratna kitu. Ari syaratna anak nu boga hutang teh kudu jadi pangeusi imahna nepi ka bisa naur hutangna. Mun teu kitu isukan ge bakal datang upas di kacamatan. Beratna mah kacida tapi kumaha da sieun dilaporkeun kuriak sawah jeung imah di beslah nu boga hutang eleh deet nyanggupan pamentah haji caretre teh. Ari anak nu boga hutang geus aya nu ngan tanankeun hiji lalaki anu sabanding umurna pada anak tukang tani ngadenge bebedana rek diwadalkeun ka tukang renten haji caletre eta pudik dig nafsu na ngentap-ngentap tuluy menta tulung ka batur-baturna ari batur-baturna rea nu sanasib jeung manehna
bebedena pada kungsi diparapkeun ka Haji Caretre. Anu dipentaan tulung kitu teh ujug-ujug daek we dipenta tulungna. Peuting tadi barempung rek nyulik Haji Timahna. Sanggeus hasil tuluy dibawa ka dinya. Sanggeus seubeuh nareunggeulan tuluy digusur dipangpengkeun ka walungan kitu caritana. Mitra kaum dangu, dasar Haji Caretre kudu panjang lalakon. Teu jadi paeh sapada harita da kaburu ka tulungan ku Anjar anu kabeneran ngaliwat kabeh dinya. Jadi gitu, cek Anjar. Mang Haji, meletet Haji teh meletet. Awakna gareundeuk bisa jadi geus eumeur balas pada neunggeulan. Ampun, juragan, ampun. Haji Caletre teh ampun-ampunan bari acung-acungan nyembah. Ari Mang Haji inget keneh. Tadi rek dikumahakeun ku ieu jelema nu opatan. Bade dipangpengkeun juragan. Saha nulungan? Salira juragan. Mang Haji, kuring rek nanya. Ingat keneh waktu baheula kopral anu ditubles ku keris. Emut juragan. Bari tetep acong-acongan siga nunyang hareupan dalem we. Ingat keneh waktu Mang Haji ngagusur Angda supaya dek dikawin lantaran teu bisa mayar hutang. Emut juragan. Geus sabaraha kali Mang Haji megawe katelengesan kitu. Henteu ampun juragan moal deui deui. Moal. Tebal Haji Renten bari terus acong-acongan. Di mana eta Rangda teh ayeuna? Hirup keneh atawa geus paeh? Duh. Duka. Duka paeh, duka hirup. Cek Haji, Anjar melotot amarah narik bijil, tapi gancang dilererkeun ku jalan narik napas panjang. Di mana ayeuna? Di bui atawa paeh? Henteu duka. Duka ampun juragan. Haji teu bisa ngajawab, sigana aya nu disumput-sumputkeun. Anjar nyoba nanya anu opatan. Suga nyaho laratanana Randa teh. Rupana nu saurang rada nyahoeun, galantang bae nyarita. Waktu kopral teh ditubles ku Anjar. Beja pa beja-beja. Guyur sareng lembur eun sakacamatan. Indung Anjar ditangkep, dirantai dijebloseun ka pangberokan. Cenah. Atuh geus kitu mah deg-deg bae dicaritakeun. Eleuh waktos nakabujeng CF Mitra. Cag urang tunda heula jejer carita dina episode anu ayeuna. Urang teundeun di handeuleum sieum, geusan enjing pageto urang teraskeun deui. Kembang pinetik sinebaran sari, tutup lawang sigotaka. Permios.